Kami atas disun peningna pak kena salju aja nih kali kena kamera terbuka dunia aja lambai tentang yang kena api di kolnya Allah ya Nabi syarat hari ini terbuka meliput acara siraman sebelum pernikahan ya. Ini calon pengantinnya tuh yang pakai kerudung hitam, ini ibu kandungnya yang baju merah. Ini berada di Kampung Cihuma Salam Cibatu Garut. Salah satu media yang digunakannya itu pakai kain sarung. Pengantin majeng ka tempatan parokos disugikeun, urang dangokeun, urang kupingkeun kumaha gelar acara. Ngaras sukeman sarung siraman. Astaghfirullah Rabbal Roya Astaghfirullah Minal Khotaya Astaghfirullah Rabbal Baroya astagfirullah minahotoya astagfirullah robbal baroya astagfirullah minatoya astagfirullah robbal baroya astagfirullah minatoya Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bismillah menyatakan panggiring islami sajati asmani gusti pengasuh luhung notiun kabu penganteng langgeng mitang tram angen estu ninggalih ting trim kaya melang tur hariwang angin kersanga holikul numa asih numa heman ya ayolah hadirun ittaqullah haqwa tukutihi walatamutunna illa wa antum muslimun. Manga urang sami-sami syukur tasakur ka Gusti Nu Maha Gopur. Urang amparkeun sajadah rasa. Urang tutup kerpus kabu. Urang ropea kumukena manah. Urang taretes kumpais tasbih nu salamina toleh maralin lebet hate. Kalayan lambai urang antep tandas ngaderes. Milang nikmat nyeseneng Gusti. Wa idda adana rabbukum la in syakartum la'a jirinakum wa'in kafartum ina azabila syadid. Mugia urang ngekumpul ngayung di haplah mubarokah betul tikah sing dilebetkan ku Allah jantan insan-insan nusalamina kai mafirah ti Allah subhanahu wa ta'ala amin Allah ya Rabbah alamin. Neng Seli ibu kali ramana bagja teman mulia teman Neng Seli ayana aneprok painun mama sarang apa neme hidup digendeng disangkeh dituyun ku mama sarang ku apa hidup diais ku mama apa nyanak lilin anu misik keneh hurung ngempur yeteh lenterakannya ah kawis lilin kasih sineng katinem nu teu acan pernah parem dui kadangat ayana gelis anaking sekedep deui ieu sineng bakal dipareuman. Magi hidup bakal dilepaskan tina pangkonanana hidup bakal mangprung kebalik nyungcung lepas tina aisan mama serang apa gelis anakin mengpengaruh mengpulung orang silokatin hidup baris paturai tineng
bila cepeng lina sinekatine ngelenterkannya yurang pareman dinten enjing hidup babaradah bayi rumah tangga pindah girang pindah tampian. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahi ayol adim mangga di pareman lagi. Pangjurung norek nanjung, pangjajat norek bubuara nambah rumah tangga dina ngaras kurang buka aku tali peranti warisan tini jeng aki nyaken kidung pangjurung norek nanjung. Bismillah ngawitan hidung dada ampun kanu aku pangeran pangeraksa. Amit sejak ngeras melak ngeras anu pengantenan mundut sungkem pengampunan dosa kur kelepatan genging rahmat tipe anak ingin seli prak bager geradugi geng keretek ning mana hidup nunyak karup ina kabu netoleh sumarampah dina bayah netoleh sumaleket dina hati ugikin ayu nakama masrang ka apa serta cah hidup yang tandang tebih serang lanjir mana prak bager payunkeun ka mamah sor Kanjeng Rasul ge umuka indung hideup. Saha deui ya Rasul umuka indung hideup neme Abah kana merama hideup anakeun. Geulis anakeun seuri anak mamah. Puputon kemang kadatang campak kaligar ka tresna malati tresna ning ati tanate bebene papaes rate.
Aras ingat anak king sakit puluh tahun katukang mangsa hidup rek gubrak lahir kalam dunia moneang menang pecat dengik dijeritan gegerungan kasian kaingis karisi kamelang kahariwan pagalewat ajeng rasa nyeri nuka cida nyeri narek ngelahirkan hidup anak king mangsa gubrak kalam dunia balik jeng buyang getih anak king Robi habli minasulihin, Robi habli minasulihin, ya Allah. Selamatkan pun anak tina gua garba tina masa kelahiran anak peparinan abdi putra putri anu soleh soleha. Neng hidup lahir dina kayaan gua yang getih prukti harita mama keplek keplek urusanan hidup anak king beak berang beak peting harta jeng bana ditumpah curahkan kalau jadi anak. Bapak hidup aprak-aprakan, apruk-aprukan kaditukar dia dengan sasiran, sebenyiran, sahuap, sakopan, paribasan anaki. Nepi kaki wari perjuangan bapak hidup, tacan rineh, tacan cicing anaki. Tekerasa yang hidup kes dewasa, sakedeng dihidup, bapak dah rekwisah jeng amah jeng apa. Neng dihampura ku mamah bisi ayah kesalahan sebaliknya mamah hampura te bisa nyenangkan ngebahagiakan ke diri hidup peral anaking anak mamah didoakan sing bahagia hidup rumah tangga yang salaki hidup amin disun mamah nanang salih tangkep sulbagan tong isin bagir pada para nonton selayana terkesima nih terharu ningali hidup peungku-ungku jengten mama anaking ayeuna ayeuna poe ieu anaking pamungkas hidup peungku-ungku jeung jadi indung enjing pageto omak ulah hidup peungku-ungku bening sumuruk ceurik dekayan rumah tangga hidup teu beres omat anaking lamun aya masalah sumput ke mamah jeung apa ulah terangun anaking ayeuna ka apa-apa ka. Yap ka dieu seuli anak apa. Meunang ngurus teu lemut, meunang ngatik teu leutik, meunang ngaropea teu bumudak, meunang hese, meunang capek dukulu pek nyawa ngurus cenah nu jadi anak. Geulis anaki isu kurang bakal kapisah komo hidup bakal dibawa ku jadi salaki. Omat neng longokan ka dieu ka mamah ka bapa. Neneng keeng tineng kahiri hidup anak yang ulah perang kerales asa dihelang mamah jeng bapak teh anak yang lain rek ditunggu barang bawana oleh-oleh na anak yang tapi singgep tentu latin ulah pohok kau mamah jeng ke apa neng pilih leian pral geram yang gerat tanda gerak ambah alam kehidupan sing bahagia sing waluya kacai desa lewi kedadak di desa lokok serendek seigal sobat sabya hanean wujud di rumah tangan usakinah mawadah waroh wasing bina kuka roma halo anaki berah didoakan ku apa anaki alhamdulillah kijikan tangkep masyarakat ke apa anaki mengapa sobirin harewaskan karena pembangunan yang selpi amanatna titipkan hiji amanatkan sholatna dua amanatkan ibadah na tilu amanatkan sing satya satu kerja carogena kunci kebahagiaan surga Allah bakar dibukakan ku Allah bikin kebahagiaan putra urang alhamdulillah rabbil alamin tos cekap mungguhing kadekannya nu jadi bapa sakumahanya aku alit nanya aku agungna nuju kampakan tenang tos misahkan tenang karidekannya mulai kenat-kenat neng seli ridallahu wa ridho lidain sategesna ridho Allah tergumantung kena ridho nak serang ibu rama urang mengpun ayak keneh karampak karasa ketinggal keneh peruk anak ing urang silokakin tawi satu kajantan ibu urang wasudampa sampeanana karomahna insyaallah kebahagiaan bakal diungsurkeun ka pemih hidup keng pangampura tu jenten ibu sareng rama anak keng gerah wasudampa sampeanana mamah hidup maka pungkur ya Allah perjuanganana komo ningali upami putra nuju teu damang najan tengah wengi milarian pilanungeunana bruk bager teu aya Al-Qur'anna
pamidi talung tikna haris melaka pangih dikotek tak ngakuran melaka penak daya mah ngawas sudah pasampean mati ayah dina wajib nak bujung-bujung kawajib te sunah-sunah acan tapi paragi talari ti para kaum seni ilah harna ti para pujangga urang sunah ngawas sudah pasampean kelintang pisan karomah saena kamu hidup anakin pruk bager sengitan ku hidup jagi martabat mama serang apa kesewa serang apa sengitan ku hidup ulah dibawan sokomo diawonkan ku hidup anaknya mangka munjung ulah ke gunung muja ulah ke sagara kunjung mahnu jadi indung puja mahnu jadi bapak margi indung teh tunggul narahayu bapak teh tangkal nadarajat sako mahalur na gunung sekrajin urung saku mahal gana sagara sok sarjen sa tapi karidekannya ah mamah jeng apa mual ayak kenat-kenat na mual ya siap-siap pruk bagir doakin dugikan ke aras na Allah jerit maratan langit ngocek maratan jagat dugikan ke Allah doakin mamah anaki A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Robik firli li wali wali daya warhamu maka merbayani sawiro ya Allah ya Rabbi ya Gopur Rahim mugi Gusti ngahapunten sakarupi kalapatan pun biang sareng pun bapa selaku ibu rama abdi mugi Gusti ngahapunten sakarupi kadedeh kanyana Gusti bilih kakirangan ka diri abdi sabalikna abdi hapunten ya Allah terpi kalapatan ka ibu rama abdi Gusti pikadeh pikanya ibu rama abdi sapertos aranjeunna nanaon salaminanya ah tur asih ka diri abdi teu kawit abdi lahir deui ka dewasa mamahnya ngakeun semah sinung kemseli hapunten sabulaya kalepatan abdi bersih ketina noda sareng dosa abdi mama alhamdulillah kana cekapan mama sok kan sampean apa ayeuna sok ayeuna wasuh da pasampean apa gelis anaking tah ieu sampean ramah hidup tah ieu saksina tur salaku saksina bumi langit sapandegna buana pacatengah ieu bakal nyaksian kumaha ceuri payana ti hotatna nu jadi bapa anaking omat ulah dipoyok lumih ayeuna tos sakieu buktosna kulitna keuneungna sampeanana bitisna ramo dedampalna bakal nyaksian kumaha ceuri payana ti hotatna nu jadi bapa usum hujan hujanan usum panas papanasan usum jeblok bebelokan ka sawah ka kebon usaha dagang iti kurih bentang sinyar anaking koreh-koreh kok kadang terlalui keangkat keluar kota bahkan sekali waktu apa hidup katos kelaparan di perjalanan padahal nyadak tuangan leetin tapi tadi tuang tadi leet nyadak katos tadi galeken di canak ka bumi dipulahkeun dituang ku hideup unggal dinten unggal minggu unggal sasi sakieu puluh taun perjuangan Nyi Rama melaan nyenten anak-anak ini pruk bager niscaya perjuangan apa kumaha belakna kumaha deudeuh jeung nyaahna sanes mungkul ku tanagana ku hartana hungkul ku emutarna tapi salamina tole ngadongakeun kalujatan putra bikin kabagjaan para putra turunan-turunanna A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah ya Rabbi ya Ghafur Rahim mugi Gusti ngalungsupkeun karunia tur anugerah ka para putra-putri abdi bojo abdi selaku turunan abdi kaya mugi Gusti maparinan katenangan katingtriman kapanpun anak singin tram kening trimkeun kana hate abdi ulah ngajengkeun kana hate abdi kaya mudah-mudahan keluarga bijenten iman jami-jami nu arimantur tarakwa ka anjeun ya Allah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa saya dong surti paling ini jalan tepangan ibu-ibu bapak.
beberapa keluarga pada di salim celayana secara beberapa miayat keluarganya nyarangan Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Ayana badai lepas ye ke karena ruangan kapokon itu beberapa lahir kalamunya dibagiakan ke sinyang lajeng pupus dan ke bakar di ruang ke ku sinyang ayana ke pengantin lepas tina sinyang berarti dilepas ke di calon pengantin mangga pramitra hapunten salajengna kurang sangatkan wakilna nyungkan wakilna badai ku sawai ibu nung payuna sok wakilna di keluarga mohon pastikan ka ibu nung mangga ka ibu nung lajeng kenik masna kamu ablas na panganten disangakin ka Bapak Sobirin ma. Alhamdulillah ibu kamu hadiah na ibu lingi ke panggung lajeng ngke di foto ku channel ku Perboga sakedap mohon sok mangga kamu di foto channel Perboga ke ditinggal ibunya ke orang Mekah dan ke dia absen rapat ibu rapat bu. Alhamdulillah, karena foto video di pangantin paketnya anjing soalnya ibunya. Nuhun, pangjurumret nanjung, pangyajap merek bubaras jadi bakan manyakin raja siraman. Bismillah nyebat jenengan Gusti Allah Maha Rahman. Bismillah nyebat jenengan Gusti Allah Maha Rahim. Ngawi di sejak muji pitian sejak ngawitan ngawitan raja panganten pangjajah panurek siram pun ampun masih malum hampura anu kata lapangat pingit pangjaringan si bablas cemar waluya sing jauhi nungurusu sing angang halang raga amin ya robbal alamin. Beber layar tarik jangkar, ngemat yang jangawang-awang, nutupkan mengit pimpitu, muka dari simbah teras kenaar nyata. Beral gerami yang gerat tandang, gerama kairpan simbah jasing walu ya, tidunya tapi kasa warga. Mangan yang seli majeng, kapayun yang seli hengkul, dua lengka. Alhamdulillah yang seli, alhamdulillah hidup tos lepas, tina pangkulan masrang apa, berarti hidup tos sanes pegat keluarga, tapi hidup tos pindah girang, pindah tampian dilepaskan ke masrang apa. Obat neng, nya tos nikah hidup ulah uih di ke bumi, dina kayaan lalanjangan de sing panjang jo panjang jodona panjang iswana sing serezkina tapi sarang balai na pahit daging pahang tulang na wujud rumah tangga bahagia sakinah mawadah warahmah amin Allah ya Rabbal Alamin. Bersama channel Perboga Production ini acara siram pengantin Buringas STV Kompas Bandung mangga nyangake. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Need.
paling ibahkan keluarga nak di Parading apa dari sana mengal payolten keluarga nak 13 jam itunya 13 jam mengasak na paling ibahkan di Parading dari sana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Selain bapak pemungkas, ayah ibu Rias nanti, ibu Rias ayah pe. Abdasan panganten Allahu rabbuna penonton berboga, ini adalah air karomah yang telah saya kasih doa. Ada 4 keajaiban dengan minum air ini. Yang pertama, dengan minum air ini atau terbasahi oleh air ini, dipermudah perjodohan. Amin. Yang kedua adalah diperbanyak rezeki. Amin. Yang ketiga adalah dipanjangkan umur. Amin. Yang keempat, sehat lahir sehat batin. Ada ingin cepat punya jodoh, punya keturunan, ingin banyak rezeki, banyak umur, ambil air ini untuk Anda semuanya. Sok, merandak, Bu. Ngantri. Ibu hoyong ado rezeki? Yakin? Sok keluarkan penanganan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, pasang rezeki. Dinten ieu saseur-seurna kanggo abdi, keluarga abdi. Cabut panyawat abdi. Mudah-mudahan jateng karomah. Tawakal tu Allah. Tawakal tu Allah. La haula wala quwata illa billahi. Aliyul Ali. Sok awurkeun ibu. Sing ngawurkeun sing tepi sok. Diborosok. Mangga biasanya anak Cina ya nanya. Sok para gadis-gadis bujang-bujang yang lanjang anu hoyong keng jodoh kaca ngadu putra nyanak Cina nya segelas ewang anggo tamaskeunnya. Ibu murang kali anu ogo wae nyon jajan wae matak pusing matak rungsing ame soleh-soleha murang kali urang nyanak Cina nya
bapak-bapak noyong gagadi hoyong perkasa deui sok mohnya dicebokkeun pak mohnya nyenak caina ka ibu-ibu nu gaduh putra teu dalang tanapi keluarga teu damang nyenak cainanya eta oleh-oleh numpang caina tina caina ka romahna tina acara siraman eta kelas siap bu sok 3, 2, 1 angkat siap. Iya, perboga channel jangan lupa ya like subscribe. Inilah acara ada tradisi paling pemungkas yakni acara gendongan pengantin. Sekali lagi Anda akan suka dengan tayangan kami dari perboga pusat. Jangan lupa di like subscribe buatlah semuanya. Nikmati acara kami sampai esok hari. Terima kasih, saya Nabi memaparkan di acara sport pengantin lewat layar kaca Anda di TPI Televisi Perikanan Indonesia. Perboga tetap jaya untuk semuanya. Salam. Alhamdulillah, pemirsa, ring saya acara siraman mangga.